Mak, kurang kasar itu juga. Ayo, kumaha kewe di hadap juga nu aya jelema ke urang nanyakeun. Heueuh, ayo. Mak, itu aya jelema duha tuh. Heueuh, ayo urang nanyakeun, ayo nanyakeun. Mak, nyoso imahna bah dukun buleud. Di mana? Itu. Ayo. Mak, ieu urang kasasaran teh sih teu nepi-nepi atuh beningan. Teuing di mana atuh ieu? Geus 2 poe 2 peuting, asrukan di leuweung. Sore deui. Sore deui beurang deui peuting deui. Kumaha ieu teh? Mak, urang teu kapanggih-panggih teuing si Imah. Mana nya? Tuh, tuh mak teh sigana mak. Itu batu aya di gubuk tuh geuningan. Heeh, atuh itu aya gubuk aya eueuh si jelema nanya. Salah teh si urang ka dieu. Mak, sini-sini sama balik deui mah. Yuk, balik teh berarti geus kagok hayuh. Si teh boga kanyeri ku batur koyokan gede hutangna. Mak balik dewe mak ah. Sian mak. Ih, urang geus kagok tapi ka dieu. Urang mah kumaha kewe atuh hirup mah. Jadi naon arek jadi naon? Kagok teh ka dieu. Kana urang jadi naon meureun lamun labas. Si teu boga kanyeri ku batur dipoyokan gede hutang na. Aing mah nyeri, aing mah jadi naon arek jadi naon hirup mah kumaha kewe. Untun. Dibuka kawe ku cuma. Ya sih mak, embahna mak. Ayam buat di jero. Coba. Buka lah. Punten. Campurasun. Bah. Punten. Punten. Mak, loba jelema. Kumaha ta urang? Mak, loba jelema itu kumaha urang? Balik deui atuh. Geus hayu we. Arek mana, mana? Nyarek ka dieu, arek ka Mbah Buyut. Arek naon? Nyarek naon aku bahas cek kuring. Nyangke, kurung heula, kurung tisuk. Mah batur hubungan, mah batur karunya ti isuk. Nya kajut ti isuk kapan lalaki mengelehan, kuri awewe hela tamu tahela, awewe mah ayah urus kenal, rau urus kenal. Kuri ngaja jenggu kuat ti isuk, maju nak nggak arah kata di pelaan. Ke, ngantri ya, ngantri, kuri hela. Kuri hela enggak, kuri hela nyodok. Kuri lalaki ti isuk. Ya kan mah kan laki mah tidak ngelehan, dan laki mah urus kenen, kuri mah ayah urus kenen di mana? Kumaha tau orang? Enggak selas lah orang ngelehan. Cenak ngelehan, cenak mah. Enggak selas. Orang tak hela mah, keenya. Kenal. Kadinya sama. Pasien selanjutnya, mangga kelebat. Ayo, mak. Wae diuk ka dieu di jero. Mangga calik. Aya naon Ibu Ija? Ka dieu ngajujug ka Abah Buleud teh. Aya tujuan naon? Sok caritakeun. Bah, urte ka di hotel aya tujuan. Hirup teh kas kieu wae geuningan sape jeung sape we. Kas kumaha yang hirup kas batur teh? Aya di Abah oge. Aret neangan nu siga kumaha? Aret meuli tujul aya anu gede pisan nekomo. Sok tinggal ngomong wae mentana naon? Ke ku Abah dicumponan di dieu. Kuring mah naon we basa diberena asal tere beunghar we. Oh kitunya. Geus ke ku Abah Buleud. Arek ngomong nyeung geus aing kumaha Abah mah nya ke arti terawang heula ku Abah.
menang nak naon. Ye ku abah aret dibere nu gede supaya tereh lamun nu leutik mah lila nya. Ke urang arek ngomong ka asisten di dieu, bregul cokotkeun kendi. Mangga. Ah, tinggal hiji-hijina. Oh, tinggal iwe anu gede. Dikeunkeun ka ibu. Tah, iya abah cuma minta papeli. Ya? Ya. Iya ayak syaratna. Iya sabulan kudu usahana sakali ulah dilanggar. Kaharti ente eta tiap we jumah nya. Kaharti mbah. Geus ayeuna mah tong lila-lila. Gegeura balik gegeura menang dunya anu loba nya. Gegeura beunghar. Nya mbah. Awas eta kudu inget. Ulah dilanggar eta poe eta sabulan sakali. Jumat Kliwon. Keku abah didoakeun di dieu nya. Nya bah. Jung ayeuna mah geura balik ulah lila-lila di dieu. Kaharti henteu? Kaharti mbah. Bah, nyangka sarek ngeureuyeuh, arek balik pamitan kuring. Jung. Brugul jajapkeun. Maha geus berhasil. Hasil atuh. Buset, ieu gede-gede amat. Nyaho atuh ampir tere beunghar. Geus datang ka imah tah. Aduh, capek temen si ieu urang. Mak, istirahat mah capek mah. Ngasuan. Indah itu mah. Lah, pegel. Tapi marah anak. Lagi tidur urusan. Ah, tapi marah anak. Tapi mana? Mau naon eta nu gede-gede gitu. Naon eta? Nyatanya no, Mak Ija tanya naon Mak Eta Mak naon lain naon ah luar tuh tetes mana mana tes ulin ah tes di mana antar emak sama ya itunya mau itu ke mana dak emak gitu nyebutkan ke lembur mana. Laki hayang dahar ubur. Seberapa wae eta? Nya, apan biasana ge ngancuk ka warung itu teh nu di juru, di bere henteu. Pan aing mah lalaki. Pantang anjuk teh. Nya daripada kelaparan. Sampeu deui nu di dahar. Manaman. Enak geus dahar encan. Ya puguh. Heeh, urang geus sarua lapar. Masak ka ditu. Mak. Bro, masak. Awem. Di mana? Asih. Tilu poet. Ah, ini siksa. Dinyatu. Udah masak.